Sampurasun para mitra, kalintang bingahna tiasa tepang deui dina acara Pani Ismanah di kanal YouTube YKB Bahasa Sunda. Lenyepaneun urang dinten ieu dicetat tina buku renungan wasiat anu dijudulan Hak Istimewa. Dumasar serat Kolosa pasal 1 ayat 27 dugi ka pasal 2 ayat 7. Sarengnas nu janten puseur panglenyepan urang nyaeta ayatna nu ka-24 anu ungelna kieu. Sim kuring sangsara keur kasalamatan aranjeun teh bungah, sababku nyorang sangsara lahir teh sim kuring sarua jeung nganggeuskeun kasangsaraan Kristus anu ngupayakeun kasalamatan garejana atawa raga salirana tea. Para mitra, saha nu baris nyangki saurang nu buburuh nyeuseuh panghasilanana rendah tiasa janten dermawan paling kasohor di Universitas Southern Mississippi. Dina tahun 1855, Osceola McCarthy ngadamel serat nyerenkeun tabunganana sajumlah $150.000 atanapi 2 miliar rupiah ka universitas tadi minangka dana beasiswa kanggo mahasiswa nu kasulitan kauangan. Osela ku anjeun putus sakolana pas kelas genep margi kedah ngarawat bibina nu teu damang sareng teu gaduh putraku anjeun. Minangka buruh nyeuseuh anjeunna hirup saderhana pisan. Anjeunna mapah ka mamana kalebet meser katuangan bari ngadodorong kareta balanjana. Sanaos anjeunna teu lulus sakola, anjeunna kenging seueur gelar kahormatan ti rupi-rupi lembaga kalebet ti Universitas Southern Mississippi. Para mitra, berehan kabatur ku cara ngurbankeun kasenangan diri estu teu gampil dilakukeun. Rasul Paulus oge ngalaman pergumulan sareng kasangsaraan demi jamaah. Panginten baris langkung gampil anjeunna pasrah, tapi anjeunna teu kitu. Anjeunna tetep nagen bertahan demi jamaah sareng panglayananana ka Kristus. Para mitra, Gusti Yesus tos pupus kanggo nyalametkeun umat manusia. Kumargi kitu setiap jalmi nu ngalayanan jamaah eta miharti ulu biung dina karya Kristus kanggo jamaah. Upami panglayanan eta janten mata kasangsaraan sareng pangorbanan diri, hal eta teh sanes hukuman. Nanging hak istimewa yen urang tiasa ulu biung dina kasangsaraan Kristus. Para mitra, rupina sakitu anu kapihatur panglenyepan dinten ieu, pamugi tiasa janten berkah kanggo urang sadayana. Urang tepang deui dina episode salajenna. Ulah hilap, subscribe, like sareng bagikeun kanu sanes. Cag heula. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.